Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa sadayana baraya tepas Sunda di mana wae ayana. Wilujeng wengi, wilujeng patepang dangu deui sareng akinya di acara nu maneuh nyaeta dongeng Sunda anu dipancar luaskeun di kanal YouTube Tepas Sunda. Urang riung mung pulung deui ngalangkungan media YouTube ngadarengkeun dongeng anu dipedar ku akinya. Ulah bosen. Oge sing sabar margi seueur pisan gangguanana sasi-sasi ieu mah nya. Usum panyawat ku margi nuju musim pancaroba peralihan tina musim panas ka musim hujan deui, hujan ka panas deui nya. Oge nuju usum uleman atau napi hajatan teliren-liren pemirsa nguras kantong beri jeng kitu teh agar randeng tetanggapannya atau napi akina sibuk kaditu kadieu teanya mantosan sareng uleman. Oge seueur pisan kamari ngadang dosan kabel wifi pegat di tengah jalan. Terus macam-macam dia lah wami musim kita. Tapi sanaos kitu tetap sumanget mah, tetap ngagedur mah. Sangkan seni dongeng Sunda tetap aya, tetap rame, tetap nanjer di tanah Pasundan utamina di sadaya Nusantara komo kaluar negeri mahnya umumna kum kasadaya pendengar dongeng Sunda di seantero jagat salam dunia. Urang kedayeuh dongengna sanjaya teh si jawara pedang dewa anu ayeuna ngalakon dina Satria Langlang Jagat anu tos dugi bagian ka 186 pemirsa. Kumaha lampahan sanjaya satrasna urang Bandungan we sasarengan sakedap deui mugi sadayana tetep damangnya aya dina panangtungan Allah Taala jimarkeun manahna oge kita bikin dina segala rupi balaina amin ya robbal alamin. Kade ulah hilapnya anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula di toel tombol loncengna supados aya notifikasi kana HP-na upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana rupa subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki ka mana wae nya. Boh ka media Facebook, Instagram, Telegram sareng anu sanesna. Parsamakna sorawug bisarwitina mangga kaparayun sadayana prung Ken kuring anu meresanana ceuk sumasumi anu ayeuna mah paromana mimiti katempo sinis ka Dewa Rayu. Ulah iya mah urusan pribadi. Kuring anu bakal meresanana secara pribadi. Gencang, mararundur. Walon nganti wengi. Pita biru ngeharewos ka nganti wengi. Kade, ulah tepi ka kulitna tatu, lamun bisa mah ulah tepi ka leungit nyawana teh. Nganti wengi atuh molotot ambek ka pita biru. Pita biru gancang-gancang ngisi ngejauhan sieun diamak ku nganti wengi. Pita biru jeung kusuma sumi geus kasisi. Kari Dewa Rayu jeung nganti wengi anu pahareup-hareup. Dewa Rayu masih katempo tenang-tenang bae, malah maseurina masih ngahias dina beungeut kasepna. Nyieun tambah kakadutan endah dina hatena pita biru. Urang ulin sajurus bae teu kudu loba-loba, lamun anjeun bisa nahan serangan kuring.
Eta hartina urang teh saimbang, lamun henteu nya antara anjeun atau kuring anu bakal eleh. Kumaha anjeun satuju? Cek Dewa Rayu. Sok bae, kuring mah ukur ngaladenan ka hayang anjeun. Walon nganti wengi. Lamun kitu, siap-siap bikin tiwas secara gancang. Set. Dewa Rayu nyabut pedangna kitu oge nganti wengi nyabut pedang dina tonggongna. Duanana mimiti ngalengkah lalaunan silih puteran. Silih taliti gerakan masing-masing. Nganti wengi nyekelan pedangna kedua lengan. Dewa Rayu ngamimitian jurusna kucara ngegajeleng luhur. Pedangna dicekel pageuh dihareup siap pikeun dibebadkeun ka bagian mana bae awakna nganti wengi. Nganti wengi jago pedang nomor tilu di nageri ringit kancana manehna ngegencotkeun sukuna blesat awakna ngalayang ngablesat ka luhur. Mapag datangna Dewa Rayu. Duanana di luhur ngulinkeun pedangna sewang-sewangan. Hiu kiu kiu wut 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 trang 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 brentrang brut. Salila bentrokna pedang di luhur, kembang seuneu teureun-eureun terus bubulicakan katempo jelas kuno lalajo. Kolebatna pedang mah meh bae teu katitenan lamun seugan ulalajona lain pita biru jeung kusumah sumi. Kalayang kalayang jleg jleg nganti wengi jeung Dewa Rayu barang turun nincak lemah. Duana nangtung tangguh bari sukuna ngajegang. Nganti wengi teu tatu saeutik ge. Pedangna dicekel ku leungeun katuhu. Dewa Rayu ge teu kuna naon taya getihan nu ngecelakan bae calanana morosot sabab tali kolor calanana pegat kababad ku pedangna nganti wengi. Calana terus morosot tepi kana tuurna. Kusuma-sumi jeung pita biru ting cikikik sareserian tuluy ngabalieur bari nungkupan beungeutna ku dampa leungeuna bari jeung dicarangkeun. Dewa Rayu beureum beungeutna. Gancang leungeun kencana nyekelan calanana tuluy digulung di bebener sangkan henteu morosot. Katempo teu ceuk pita biru ka Kusuma Sumi. Henteu. Walon Kusuma Sumi. Ari anu hideung buleud naon? Eta mata pak bisul dina bujur sigana mah. Nganti wengi malikeun badana neuteup seukeut ka Dewa Rayu anu masih memeres calanana. Lumayan teu morosot ayeuna mah ngan bae jadi teu sarapih tadina. Jadi ngatung calanana ka luhur. Dewa Rayu ngasupkeun leungeuna kana bahamna. Shit, shit. Manehna nyuitan tarik naker bari tuluy ngegajleng mundur bari salto dua kali. Julit, julit, kalayang, cle. Ngadadak dina rungkunan anu barala ting gorobas ting garajleng. Aya kana 10 urangna jalma kabeh samapta nyerklan pakarang ngegarajleng ngepung kanu tiluan. Ngepung ka nganti wengi panona kabeh buringas galah kawas anu hayang paheula-heula maehan ka nganti wengi. Licik anjeun mah Dewa Rayu sentak nganti wengi. Nganti wengi kakarak sadar lamun tita tadi gemeureun maranehna teh geus dikepung ku jalma-jalma bawaanna Dewa Rayu. Dewa Rayu teu mandulian kana gorowokna nganti wengi manehna mah sibuk dihanapeun hiji tangkal menerkeun calanana. Tali kolorna nu pegat teh diganti ku akar anu leuleus tapi liat ditalikeun kana calanana. Pita biru jeung Kusuma Sumi gancang ngagajleng kagigireun nganti wengi. Ayeuna mah geus lain urusan pribadi tapi urusan paguron, anjeun ulah nolak deui bantuan ti kami nganti wengi. Cek pita biru. Lakukeun naon bae anu bisa dilakukeun ku anjeun duaan? Geus eueuh urusan ayeuna mah maranehna oge geus main koroyok. Walon nganti wengi. Tiluan oja geulis teh silih tonggongan ngawangun tilu arah. Pita biru lalaunan ngalugas pedangna kitu oge Kusuma Sumi.
maranehna murid-murid paguron pasir tahu anu asli. Kabehan hayang males pati ka anjeun nganti wengi. Kadenge sora Dewarayu ngagero di luhur tangkal. Dewarayu sangeunahna ucang angge dina dahan tangkal bari lalajo naon anu bakal kajadian. Tilu wanojages teu madulian kana gorowokna si Kasep anak raja. Kabeh ge perhatianna museur ka 10 lawan anu harita ngepung ka maranehna. Serang euy podaran satiluna. Hiyan. Salah saurang anu awakna pangcangkung badagna ngacorowok mere komando atuh salapan urang baturna kabeh maju. Bari ngahembatkeun pakarangna paheula-heula. Hiu kiu kiu kiu. Sawuk utut utut. Trang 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 blentrang blentrang buricak buricak. Sora diaduna pakarang kadenge terus pasusul-susul. 10 urang lalaki teh ngamuk narajang butbat ka 3 urang wanoja geulis anu terus muterkeun pedangna pikeun nakisan sakabeh panarajang anu ngahurupna. Sababaraha kali 3 prajurit ringit kancana teh metakeun jurus-jurus mautna. Pikeun males narajang ngababad lawan-lawanna, tapi teu dinyana. Anu ngahurupna teh geningan kabeh ge garesit sarta rancingeus. Pinter nakis atawa nyingkahan kana panarajang para wanoja geulis sarta hese pisan ditatuana. Kumaha geus kieu nganti wengi? Tanya Kusumah Sumi anu tarung kencaeun nganti wengi. Gunakeun topan jumantara. Cek nganti wengi. Eta teh mangrupa parentah. Pikeun ngagunakeun jurus topan jumantara. Tilu urang awe gulis teh bebarengan muterkeun badana sewang-sewangan. Wut war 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 wut wat war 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 wung beg. Beuki lila puteranana teh beuki sebet bae. Tambah tarik tambah ngagancangan. Puteran awak katilu wanoja teh nimbulkeun angin anu tarik kacida. Ting gelebug ting sareor ka sakuliah patempatan. Sahabai murid paguron pasir tahu anu maju pasir racleng kapacelengkeun ku galombang angin anu terus muih ngagedean. 10 urang murid paguron pasir tahu racleng tepuguhara. Dewarayu olohok bengong ningali kahebatan puteran tilu anu jagelis anu kawas tilu angin puyuh badag anu rek ngaratakeun eta patempatan. Tatangkalan kabeh ting palenod dauna mawur disapu angin. Dahan anu lalutik meting palaletok para rotong. Dewarayu meh bae meceleng kasapu ku angin lamun manehna teu kaburu nangkeup pageuh kana dahan tangkal anu didiukanana. Puteran angin tilu wanoja teh ngadadak ngeblesat ka luhur. Ngajomantara ka arah belah wetan. Satuina eundreup di luhureun hiji tangkal nu rada jauh anu luhur kacida. Wer wush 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 cle cle cle. Hebatna tiluanana genang tungna di pucuk tangkal. Lain incak kana dahan badag tapi nincak kana dangdaunan. Lamun lain jalma anu mibanda elmu ngahampangkeun badan anu luhur. Pastina katilu wanoja teh moal bisa pikeun ngalakukeunana. Dihandap kaayaan papuran tak patulayah tatangkalan sawareh rarungkad. Sawareh mah beak dauna gararundul dahana loba nu pararotong. Murid-murid paguron pasir tahu patulayah aya anu nyangsang dina dahan tangkal, aya anu ngacoprak nangkarak bengkang,
aya nu nyungsep dina akar tangkal. Aya oge anu ngahuleng bae kawas kabur pangacian. Aya oge anu nonggeng bae tapi kata apa lamun angin teh geus leler. Udang ya Kemed, cik salah seorang baturna nu geus hudang ka Kemed anu keur nonggeng. Tapi Kemed teu daek hudang, manehna tetep nonggeng bari nungkup sirah ku dua leungeunna. Cedak, kubrag. Aduh. Kemed ngajungkel sabab bujurna ditajong ku baturna. Ilaing mah, telengah suhro make najong bujur dewe katuh. Cik Kemed anu harita malik ka juhro. Ari lain kunaon atuh nonggeng bae hudang angin geus eueuh. Heuhnya geus eueuh ning. Kemed nguniang hudang tuluy ngeprukan bajuna anu kalotor. 10 urang murid paguron pasir tau kabeh culang cileung neangan 3 urang wanoja nu jadi lawana. Sedengkeun di luhur tangkal nganti wengi pita biru jeung kusuma sumi merhatikeun kaayaan di handap. Urang taraja ngagunakeun teungeulan jarak jauh bae. Jeung nganti wengi bari ngasupkeun pedangna kana sarangkana. Pita biru jeung kusuma sumi unggeuk tandanya tujuan bari tuluy nurutan nyarungkeun pedangna sewang-sewangan. Satiluna ngangkat leungeunna pikeun ngerahkeun teunggeulan saktina anu bakal diarahkeun ka 10 urang murid paguron pasir tawu. Tapi nang adada kaya anu ting gorobas tiarah kidul. Dibarengan ku angin, opat bayangan ngolebat nuju ka arah 10 urang murid-murid pasir tawu. 10 urang jalma langsung malik ka arah kidul. Kabehanana sayaga, taki-taki, barinya kelan pakarangna sewang-sewangan. Maranehna nyangka lamun bakal ditarajang ku tilu urang wanoja anu jadi musuhna. Tapi gening si mana horeng anu muncul teh beda jalma. Opat urang lalaki harita muncul di hareupeun 10 urang murid pasir tawu. Pangharepna saurang lalaki gagah jangkung badak. Halis sarta kumisna teh katempo kandel. Bukna anu panjang dihias ku lempengan emas anu dibere hiasan batu-batuan warna biru. Tina rupana eta lalaki teh kawas anu umuran 30 tahunan padahal mah umurna teh geus kolot. Geus nincak kana 70 tahun leuwih. Nyan bae kualatan boga ilmu awet ngora. Jadi manehna tetep katempo ngora. Eta jalma make papakean sing sarua beureum dijieun tina lawon anu mahal, kanel, sarta moal kotor ku kebul. Sanajan teu herang kawas kain saten. Dihias ku bordilan-bordilan emas di sisi-sisina. Dina tonggong sarta dadana aya gambar tangkorak hideung anu ditanceban ku suling warna emas. Dina cangkeng belah katuna katempo nyelap hiji suling anu dijieun tina emas. Eta jalma diaping ku tilu urang jalma sejen anu make papakean sing sarua hideung. Dikencah katuhu sarta disatukangeunana. Anjeun apal ka jalma anu make baju beureum eta? Tanya ku Sumasumi ka pita biru. Mun teu salah, manehna anu katelah ku gelar Raja Tumbal, walon pita biru. Bener, eta lalaki anu katelah Raja Tumbal. Pakarang andalanana teh suling malaikat, tuh gening. Suling pusakana diselapkeun dina cangkeng belah katuhuna. Jeuk nganti wengi. Cilaka lamun manehna nyiaran urang pikeun males kelakuan urang. Anu geus nandas anak buahna. Urang moal kuat ngelawan suling malaikat mah. Jeuk pita biru. Bener. Tapi sigana Raja Tumbal boga urusan jeung murid-murid pasir tahu.
urang dedengekeun heula geunem caturna. Walon nganti wengi. Dewa Rayu sawaktu ningali kedatangan Raja Tumba jeung pangawalna manehna anu apal ka Raja Tumba sabab pernah dibejaan ku guruna. Gancang ngajauhan sarta nyamuni di tempat anu leuwih buni. Aya naon Raja Tumba ka dieu nya? Sigana rek meresan urusan lila ya jeung paman guru tapak iblis. Cilaka lamun aing kudu nyangharepan maranehna. Komo yang hadapan Raja Tumbal mah aing moal kuat ngelawan kasaktian suling malaikatna. Bisa-bisa pejah awak aing, ancur lebur. Gerentes hatena Dewa Rayu bari panonama terus ngintip dina sela-sela rurungkunan. Kadenge harita sora Raja Tumbal nyarita. Aranjen, urang-urang pasir tahu. Pastina aranjeun sakabeh murid-muridna tabak iblis anu geus nandasa ka murid-murid kaula sababaraha taun katukang geus wancina pikeun kaula males pati tiwasna murid-murid kaula ku nyawa aranjeun sakabeh. Kadenge saurang jalma anu gede kawani sarta taya kasieun nyelengkeung di antara anu sapuluhan. Sakuduna ge anjeun ngukur heula diri anjeun. Nah masih betah hirup atawa henteu di alam dunia ieu. Lamun geus bosen hirup, bae pasrahkeun diri anjeun ka kami. Ku kami ge bakal dicacag sarta dipiceun ka pacilingan. Raja Tumbal beungeutna beureum amarahna kasunut ku caritaan eta jalma. Dua urang pangawalna anu ngaranna Galis Sempluk jeung Karto Serong gancang ngalugas bedog gerobakna anu disimpen di hareupeun beuteung. Tapi gerakanana teu kebat. Sabab Raja Tumba kaburu ngangkat leungeuna ka gigir. Duanana ukurnya kelan perah bedogna. Sedengkeun palayan Raja Tumbal anu aya di tukang nyaeta katelahna landak boreh. Panuna gular-giler nitenan kaayaan waspada. Manehna mah tugasna ge ngajaga kasalametan Raja Tumbal tina serangan anu sipatna ngabongohan tiarah tukang. Tapi leungeuna mah tetep kada gamang nyakal gagang bedogna siap pikeun sawaktu-waktu dipesat. Sia nu nyarita bieu maju ka hareup ceuk Raja Tumba. Nu sejena nembalan. Alah maju we sorangan ka dieu yeu ari wani mah. Bangsat ceuk Raja Tumba. Raja Tumba ngadadak ngagejleng ka tukang tuluy salto. Ngaliwatan sirahna landak boreh anu jog-jrog rancung kawas sapu injuk. Jelgangtung di satuangan landak boreh serat Raja Tumbal teh nyabut suling malaikat tina cangkengna. Urang tinggalkeun heula Raja Tumbal anu pastina mah moal menang lawan anu saimbang. Urang nyaritakeun deui lalampahan jawara pedang dewa anu kapiuhan salila 5 poe. Sanjaya harita geus dibawa ku Resi Wulung Gading ka padepokanana. Di poe anu kagenep sanjaya kakarak sadar, geuneuk-geuneuk dina sakujur badanna akibat tina teu kaalapna ilmu ngalepas jasad leungit ku sorangan. Sanjaya harita keur ngariung jeung Resi Wulung Gading sarta Ki Geneng Sakarat. Angon luak mah keur mantuan sukat meresihan taman, sedengkeun pandita mata lima jeung pandita jantung dewa mah geus mulang kabiarana. Maranehna mah karingan dago hasil tina riungan Sanjaya jeung Resi Wulung Gading sarta Ki Geneng Sakarat. Ayeuna mah geus taya harepan yang harepan Raja Tumbal ngagunakeun pedang kayu kilat. Hiji-hijina jalan karingadu kacepetan jeung Raja Tumbal. Raja Tumbal ulah dibere kasempetan pikeun nyabut atawa niup sulingna. Cek Resi Wulung Gading.
Cuma lamun urang pancing we atuh ngagunakeun pasukan mayit kuring. Ceuk Gigeneng Sakarat ngasongkeun usul. Anjeun rek ngagunakeun ilmu ngahudangkeun mayit anjeun Gendong. Tanya Resi Wulung Gading. Enyak. Keur mancing perhatianna Raja Tunggal. Sawaktu manehna sibuk tah ku pasukan mayit. Kakarak Sanjaya Narajang. Walon Ki Geuneung Sakarat bari sirahna mangulah ka kenca, sora kerekna kadenge lalaunan. Ulah sok ngaganggu anu geus tenang di alam kubur yeuh, karunya. Doraka kikituan teh. Bayangkeun we ku anjeun. Anjeun keur ngeunah-ngeunah kerek dina liang lahat. Teu pupuguh dititah udang. Tuluy ditutah-titah ka ditu ka dieu sangeunahna. Bari yeung teu daek nolak atawa teu bisa nolak. Apan kacida teh teu ngeunahna jeung kasiksana. Ih ieu mah ukur keur mancing hungkul sakedeung. Keun we da dosana mah kuring nu nanggung atuh. Ih, mangges, ulah sok coba-coba yeuh bisi cilaka. Emangna Raja Tumal teh jalma bodoh, babari kitu dipancingna kawas lauk atau belut. Diurek heuh. Salah-salah manehna kalahkah buru-buru nyabut sulingna. Langsung ngagunakeun nanapan kalah cilaka. Keur guneum catur kitu. Ngadadak aya hiji bayangan ngolebat datang ka belah dinya. Kalayang jleg atuh kabeh ge ngarenya greuas tuluy malik ka arah jalma anu datang. Si horeng datang teh saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya beureum leungeun kencana ngelek boboko. Sedengkeun leungeun katuhuna manyak lanyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh ieu teh. Ieu teh nujuh riungan. Badami atau napi rapat. Mani teu aya kue lalawuhna atuh. Ulah bari ngarangin atuh yeuh. Sanajan geus aki-aki ge atuh kan ngopi mah kudu. Sok tah. Jarajan heula ya ibi nyanak awug amis raos kareueut matak dedeyeun awug ibi mah apan. Cocok pisan keur aki-aki mah. Dah ieu kukurawu alias urap jagong. Bilih ieu bilih beujit koreseun diganyel tagu ieu raos geura gurih nikmat mata kuar. Sok jarajan heula diborong lainnya dianjuk ge meunang ibi mah yeuh meunang. Warah miharsanya. Aduh kuna ronjal Nabi Sarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Pamirsa sadayana sakitu heula nu tiasa kapihatur lampahan Sanjaya si Jawara Pedang Dewa dina lakon Satria Langang Jagat bagian ka-186 cagurang teundeun heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun. Urang tuna heula dihanjuang siang geusan laleun urang sampeur di bagian anu salajengna. Hatur nuhun ka sadayana para wargi kaum dangu di mana wae kaayananya para manco warsalam dunya. Anu parantos satya manco satya ngadangukeun we satya ngarojong kana dongeng-dongeng Sunda utamina dongeng Pedaran Aki. Hatur nuhun pisan. Mugi-mugi urang sarerea tetep dipaparinan kasehatan lahirna sinareng batina dijembarkeun manahna digampilkeun rezekina sarta ditebihkeun dina sagala mara bahaya. Amin ya robbal alamin. Sakitu heula panginten pamirsa dongengna wengi ieu. Hatur nuhun ka sagala rupi perhatosanana. Akina amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cag hanca.